أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون Allahu a'lamu bimuradi kul ngucap sirah Muhammad li ahli Makkah tegadu ahli Makkah ara'aytum ay akhbiruni pada nyaritakeun sirah kabeh ning ingsun in akhadallahu lamun nyiksa sapa Allah lamun ngalep sapa Allah samakum ing pangrungu sira kabeh asmakum tegese nuliakeun ya Allah kum ing sira kabeh wa absarakum dan ing pirang-pirang paningal sira kabeh amakum tegese ngalolongkeun ya Allah kum ing sira kabeh wa khatamalan jeplok ngecap ya Allah tobaat tegese jeplok ya Allah ala qulubikum itu sepirang-pirang hati sira kabeh pala ta'rifuna syai'a maka ora-wararu sira kabeh ing suwiji-wiji man utesa paman iku ilahun pangeran gairullah kang salian Allah yatikum kang bakal nekakeun iya ilah kum ing sira kabeh bihi kalawan nabi ma akhadha gese kalawan atabihi kalawan mazkur bima akhadahu kalawan barang kang alep ya Allahu ing mamingkum sarikin saking sira kabeh bizamikum kalawan sangkan sira kabeh unzur ningali sira kabeh panusarif alebo kaya apa mertelakeun ingsun sada ingsun agung nu bayin tegese mertelakeun ingsun agung al ayat ing sake ayat ad-dilalat sake kang nuduhkeun ala wahdaniyatina ing atase sifat tunggal ingsun agung mahum gari-gari utawi ya ahlu Makkah yasdipuna ikum mengoyoriduna tegese mengo ya ahlu Makkah kabeh anha saking ayat la yu'minuna maka orang imankeun ya ahli Makkah kabeh Qul ara'aytakum in ataakum 'adzabullahi baghtatan aw jahratan hal yuhlaku illa al-qaumuz zalimun Allah labim maradi kul ujasira Muhammad lahum kadue ahli Makkah ara'aytakum ay akhbiruni tegese nyaritakeun sira kabeh ingsun inatakum adzabullah lamun nekani ing sira kabeh amun teka ing sira kabeh apa siksa Allah bagtatan alaika gatau jaratan nadala ngedeng lailan naon haron tegese ing dalem mengiata wa ing dalem awan hal yulaku anata dan rusak ilal qaum ay hal ora den rusak ilal qaum zalimun angin sapa kaum kang zalim kabeh al kafiruna tegese kang kafir kabeh emma yuhlaku tegese ora ana den rusak ilahum angin sapa hum ya kafirun وَمَا نُرْسِلُ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا مُبَشِّرِينَ وَمُنذِرِينَ فَمَنْ آمَنَ وَأَصْلَحَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ Allah alam bimuradi wa manursilul mursalina lan orana nang utus isun agung al mursalina ing kang dan utus kabeh illa mubasyirin angin regang ngabungahakeun kabeh mana ingong kang imankeun yaman bil jannati kalawan surga Mundirina lan memadani kabeh man kafara ingong kang kubur yaman bin nari kalawan neraka man amana maka utus apa man ikung imankeun yaman bihim kalawan mursalin wa aslaha
ngan matutakeun yaman malahui ngamalik man fala khaufun maka oranana khaufun apa wadi ku tetapi ngatas yaman kabeh walahum lan oranana yaman iku hazanuna prihatin yaman kabeh bil akhirati ing dalam akhirat. وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا يَمَسُّهُمُ الْعَذَابُ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ Allah alam bimmaradi walladzina kadzabu lan utewong ake kang badang agorokeun ya ladzina kabeh bi ayatina kalawan sake ayat ingsun agung iku ngeunani mingal ladzina upal azabu siksa bimakanu kalawan sabab barang kang ana ya ladzina kabeh yabsukuna iku para rasake alladzina kabeh akhruju da'an ta'ati tegese martu ya ladzina kabeh an ta'ati saking ta'at an ta'ati saking ta'at. Ayat ieu deuk nyaritakeun kana ayatna Allah. Di samping aya dek nyaritakeun kana tunggalna Allah. Kangjeng Nabi diutus ku Gusti Allah di Mekah lain jang ahli Mekah. Tetapi lantaran ayat turunna di Mekah atuh khitab ka ahli Mekah khususna umumna ka urang balerea. Ialah kangjeng dakwah ka ahli-ahli Mekah, ka kafir-kafir Mekah, ka kafir-kafir Quraisy. Belah dituna terus di Madinah maka musyrikin. Terus sepanjang hirup kangjeng Nabi teu eureun dakwah ngajak ka Allah Subhanahu wa taala. Ulah eureun terus urang ge. Diajak ku kanjeng Nabi ahli Mekah. Tapi eta kafir-kafir Mekah diajak na ibadahan pangeran nu asli. Anu alladzi khalaqas samawati wal ard, nu ngadangel langit, bumi katut eusina endahan ngalelewe. Mat sia urang sok aya-aya bae segala pangeran teu kadeuleu disembah-sembah. Nu kadeuleu ge kieu hese. Mulu teu kadeuleu sia kumaha mat otak sia diteun di mana mat cek ahli Mekah. Insyaallah ahli Mekah teh kos kalar itu. Wahara jasa mata kangjeng diturunkeun di Mekah teh dilahirkeun di Mekah diutus di Mekah eta teh lain lalagaan diadabna luar biasa. Urang Mekah teh watakna kuari bae urang kadeleuna bager saya tik we katodel urang Mekah atuh geus urang nawar tas beh puyangeun banyak laras roh kos kitu bae cek urang mau kalam mau jasa omong geus daek-daek henteu geus kan mabuk sia urang Mekah mah kos kitu jadi geus teu aya kurang kumaha urang pan paduh urang mah teu meunang salah saya tik pan urang Indonesia mah artina teu meunang tuh lamun kabeneran lu jawara mah ji tolol bener di Arab gelut sih aja aing. Tunggu malain ke Mekah gelut di Mekah pan. Lain ibadah. Masya Allah karim hararese jasa. Nah iya urang Mekah teh bangka warah jasa. Walah diajak na hese. Timimiti kaum leutik bae nu iman ka Kangjeng Nabi mah. Kaum rendahan, kaum leutik, kaum duafa. Mantak dina Bukhari ketika Abu Sufyan ditanya ku Raja Heraklius, Herakla di antara pertanyaan anak nunggu sekian pertanyaan ku Raja Herakla teh ditanya, "Ge, loba henteu pengikutna?" Loba. Ditanya pengikutna makin hari makin ngalobaan apa makin ngasaeutik? Makin ngalobaan. Dek ditanya nu terakhir cek Raja Herakla, eta teh pengikutna kalangan bangsawan, kalangan hartawan atau kalangan bangsa pukoro duafa kalangan duafa bener iya karak Nabi cek jadi ini harana
ih pokoknya mati handa tah kuari ge ti kiai teh pengikut tak kitu bae kuari mana anak camat mondok teu ceuli lain ceuli ieu di teu ceuli anjing anak bupati alergi mondok anak bupati mah alergi arateul cekna mondok malah ya kelas bangsawan kelas tingkat kelas hartawan mana coba nu mondok emang pengikut Kangjeng Nabi mah duafa kuari ge pengikut santri lamun urang hayu datang ka imah hayu hayang ieu nuturkeun ieu nuturkeun eta tama santri bloon tama lu haleutik heula aki-aki geus batuk bae ki ulah geus teu boga pagawean henteu urang ngobrol-ngobrol di dieu ngobrolna make kitab aki ke kita aya cai we di dinya cai naon aki papan geus kiih bae wah geus kiih disadiakeun cai jang kiih bae mah dinya teu kuat-kuat amat mengompol duka dari itu heula ni aki-aki aya nu ngorai siapa nih nu daglidug di imah bae teu digawe teu kunaon teu digawe teu ditarima kunaon teu mantep teu ditarima boga ijazah ka pasar henteu kunaon tuh boga modal tani ade henteu kunaon tuh mana nu lagi paculna jauh jisa teu kieu bae lu daglidug ieu dhaif ieu geus ulah ka mana sia kita magrib ka mushola ngaji lalaunan bae ngaji atuh nu kitu heula tah terus mun haju hoyong suratan si anu kana ngaji kiai takabur tah kos kitu takabur tah ge moal gede tah kiai kos kitu mah ulah make surat-surat gaji mah sebab dikembangkeun ilmu Allah urang mah bae heula namun urangna geus rapi manghadapna ka Allah geus bener-bener atuh batur ge nuturkeun manghadap urang ulah kieu kadengena tengaheun jasa dak we pangaeta naon masyarakat di urang ngaji ngajakan batu sia ge beuki kena duit bupati teureyan ku sia teu hayang aing mah tah eta ngadenge kitu aing mah teu betah masyarakat ngadenge kitu ngajakan ngaji sia bae bebener heulanan sing apik berarti teu apik teh budak dan kumaha ge sok bae urang menghadapna sing bener ka Allah ke ge hayangeun sorangan nu ngaji urang teu ngajakan nang kula ayo gawe mah pagaan kula atuh mung kula teu bisa boro-boro magaan di dinya magaan sorangan ge teu bisa bakal jawaban akos kitu bakal akos kitu teh henteu ieu mah ulama magaan anu bisa mamang bae atuh ieu teu bisa geus aya ngaji mah ka misajeun bae ulah ka kula itu kecuali nu sarugi masalah ade Kiai Ondo tak kos gitu teh Ondo tau kiai tah itu tah maju itu daekeun ngarajisnya kai ngetolol jasa ceknya nama aing lain kiai teu kadeuleu padahal di matanya nama aing kiai sebenarnya teh abuya sebenarnya aing tah ahli bekah teh kos kitu bangkawarah jasa jadi eta daraja Hirokrat teh bener berarti ieu nabi akhir zaman tah eta teh keur ditanya Raja Heraklius nanya ka Abi Sufyan tah pengikut-pengikut teh nu apa nah ieu nu ngalawan ka Kangjeng Nabi teh kelas bangsawan kelas ningrat nu ngalawan ka Kangjeng Nabi teh jelema nu egona tinggi takabur gede hulu kopeahna ge nomor 24 teh mah diajak kieu teu daek iman diajak kitu teu daek iman leuleus ku leuleusna setengah leuleus setengah kasar ku kasar di kasaran endah handek ngabunuh Kangjeng geus kesaseleh Kangjeng mun cara saseleh mah tapi pantang mundur Kangjeng mah eta sakitu dibere mukjizat ku Gusti Allah dibere mukjizat hese dakwah teh ulpa naon kitu wali dibere karomah heseun ulama ahli Allah dibere maunah heseun atuh komo nu can dibere maunah mah nu mantak geus ulah hese-hese geus asal bisa sorangan aya geus aya nu ngadengekeun saurang dua urang eta geus luar biasa eta fadl Allah naon saban diukur ku dirina berarti ala can sakumaha aing berarti menurut Allah mah gitu aya lobaan dibayar ulah serius ya aya jelema di dieu dibayar itu mah lain dakwah kos gitu mah dagang ayat sama kos gitu mah
Nah ieu Kangjeng Nabi geus seseleh turun ayat cek Gusti Allah melalui malaikat Jibril sampaikan ke Muhammad bejakeun ku anjeun Muhammad ka ahli Mekah ara'aitum in akhadallahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghairullah yatikum bih bejakeun coba kitu ka kaula cek Kangjeng Nabi hai ahli Mekah coba informasikeun ka kaula bejakeun ulah asa-asa ka kaula hiji in akhadallahu sam'akum lamun Allah nyokot dedengean anjeun tatadina ngadenge ku ari torek hiji nomor kedua lamun Allah nyokot absarakum kana pangdeuleu maraneh kabeh tadina bisa deuleu ku ari mah buta rabun buta ka dituna nomor katilu wa khatama ala qulubikum jeung ku Allah geus dicap geus stempel hatena geus teu daekeun ngadengekeun teu daekeun neuleuh kana kahadean tah kuari mah jadi pertanyaan andai kata maneh dicabut dedengean dicabut dadeleuan dicabut dihalangan hatetea kana kebenaran na yaman ilahun ghairullah yatikum bih tanya ku anjeun Muhammad hai ahli Mekah saha coba pangeran nu bisa malikeun deui kana dedengean nu geus dicabut ku Gusti Allah saha nu bisa ngembalikeun dedeleuan nu geus dicabut ku Gusti Allah saha anu bisa ngembalikeun deui hate nu geus stempel ku Gusti Allah tanya ka ahli Mekah coba tanyakeun mual aya atuh jawabanana aja eueuh nu bisa malikeun deui dedeleuan iwal ti Allah nyana ge hate leutikna mah moal aya nu bisa cenah dokter bisa dokter lagi buta cenah dokter bisa ya hate mah hate dokter teh hate mah pan bisa tah lamun nya ge bisa meureunanan nu gagal puguh pasien 10 nu bener nama hiji 9 acak-acakan tuh coba ayo teu bisa teh mangsa kadar lah sabab jeung syariat doang nu ngabalikeun mah Gusti Allah jadi zaman Kangjeng Nabi aya sahabat perang ieu batana kaluar ka dieu bebeja ka Kangjeng Nabi diusap dong ku Kangjeng Nabi teu kudu make dokter cager deui aya nu bohewel ieu na geus teu bisa nyekel pedang teu bisa nyekel bendera bebeja ka Kangjeng Nabi kunaon eta bendera teh diacungkeun ieu kenapana kena pedang ka dieu usap ku Kangjeng Nabi set cager deui loba jasa nu cager ku Kangjeng Nabi Masya Allah teu kudu make dokter THT teu bisa ngadengi dokter jantungna kambuh dokter gigi bosok boga dek ieu huntuna atuh mun nya nya bisa atuh nya heula bae dokter gigi ulah kena ieu mah kadinya dok ya saya mau berobat kenapa sakit gigi saya juga lagi sakit gigi cak pasien sial tuh percaya aja tuh ke dokter kos gitu kan eta pan teu beres eta tuh eta dokter teh masa urang nyari duit doang gua malah loba doraka dokter mah dokter teh lain boga aturan mah boga pahala gede jasa dokter bidan kuari mah gede jasa dorakana ya nu kadinya nu hamil bu ya udah berapa tuh Pak oh ini udah bulannya lambat aja ini seminggu ini harus di sesar ini bahaya ini nggak boleh lambat disingsieunan coba USG dulu di USG mah pan pagewean jelema waduh tali ari-arinya nyangkut di rumah ini bu sebareres jasa aduh terus ya kudu kalahirkeun teh was-was awet teh disingsieunan kuncing sieunana bae ge geus doraka geus nu dideuleu teh duit bin duit uang bin uang keselamatan jelema mah nulungan jelema kitu geus teh dideuleu doraka tapi lamun nyanana sesuai jeung aturan gede ganjaranna waduh ibu ini mah harus segera saya buat rujukan ini ke rumah sakit umum kenapa waduh bayinya nyungsep bu geus teu beres ieu bida aduh bagaimana tuh ini nggak beres ini mah harus disesar gak ada jalan lain aduh ini mau bu harus segera saya atuh
puguh kersieun keur khawatir mana mikiran keselamatan mana mikiran duit teu boga aduh da kumaha nyieun sulit jabah heula mah lain kitu keur zaman madukun diusap-usap punya oh tenang bae rada hese ge tuh biasana cek ke mak ngabantuan neng mah biasa bae manu ngaheujeut coba eta madukun bisa biasa neng biasa bae tenang jadi ku tenang mah beres atuh kabeh ge tuh aya bidan keur zaman aya bidan pertama mengenahin jasa oh iya biasa mulus-mulus udah ntar dia tuh masya Allah ngeunaheun bidan teh udah nggak usah nanti juga keluar sendiri nanti ibu bantu terus jangan ngeunaheun dia mah tuh wah lambat seminggu lagi udah nggak tanggung jawab saya mah gitu sabodo aing gitu nureuneuh mun dilawan mah kurang beres aing nureuneuh tanggung jawab aing sia sakitu kan kudu nyusahkeun bae kuduna kita bisa gelut jeung bidan eta di dinya teu ngeunaheun dongeng-dongeng lawan aya jelema datang Waalaikumsalam Mbak ada apa saya mau melahirkan udah lambat menurut dokter katanya ini kalau seminggu lagi saya enggak melahirkan ya harus disesar terus atuh sesar itu kan jangan-jangan sesar kontrakan aja nggak belum kebayar gimana saya mau diusir sama yang udah kontrakan suami ada tuh suami kerja nggak di PHK ya. Wah ya kebeneran ya ulah minta ke aing ya ente jagana saya mah doanya aja Pak Kiai terus mau disesar bagaimana nyesarnya aja sekarang mah harus uang duluan ini mah separoh nggak bisa saya pulang ke Jawa juga tuh orang tua saya nggak punya apa-apa rumah juga mau rubuh itu lagi suami ngapain gitu-gituan atuh mau dikitukan kurangnya naji itu urusan saya cek tidak bisa tawa jatah mah bari peureum ge jalan bae nu kos itu tah cek simbates saya mah begini Pak Kiai saking nggak punya saya terus terang aja cuma sekedar minta doa dari Pak Kiai saya mau pasrah sama Allah bu bagus jasa nggak ke rumah sakit enggak apa-apa nggak punya uang saya udah saya meminjem enggak ke siapapun pasti susah kata dia minjem udah saya meminta air sama Pak Kiai terus saya mau ngelahirinnya dikontrakan aja sekian ya udah nanti kalau udah mules-mules paling nanti minta tolong siapa aja saya udah pasrah sama Allah aja oh iya tuh udah begitu kalau nanti kebetulan mati atau enggak ngelahirin juga nanti mati ini bagus jasa tak budak hebat jasa eta masya Allah ya udah sepira merah cahaya tuh tah datang gak imang inum ngobrol bajeng salakina terus ka maghrib mules nyenengis pas ini bajeng salakina ada kalau saya ini sampai meninggal tolong urusin mayit saya kubur biasa geus muswawasiatan nya eta disingsieunan ku bidan disingsieunan ku dokter ini lambat 1 minggu udah nggak ketolong saya nggak tanggung jawab sedangkan geus lambat leuwih ti saminggu 10 poe iya mangis pasrah bae jadi kaderengkeun bae tah ancaman-ancaman paeh teh ti dokter mulos nginumnya no lok keluar sorangan borsol tinggal salakina begini bagaimana ini teu siap teh segurang teh teh salakina lulumpatan teu pugus sakumaha kuda kapanasan ju aya cak ada apa itu ngelahirin di mana tuh di kontrakan atuh kenapa enggak bilang-bilang di arurusan ku babaturanana salamet teu make duit setik-ketik aja tuh bebe jadi kakula alhamdulillah katanya Kiai habis minum Pak Kiai air Pak Kiai wah langsung keluar padahal waktu nginum geus sia kitu bae ieu aing teu maca naon sebenarnya lah terus pembacaan gaya bal kemacet bae ngan ayat tarekah bae ti Imam Ghazali lamun urang lamun aya jelema endek ngalahirkeun
na bacalah inna anzalna 7 kemudian hadiah heula Kangjeng Nabi sahabat nobat katuan Syekh Abdul Qadir sok kira jukanya na hadiah baca eta lamun diijabah mah pohara jeung aya nu dituliskeun mun sulit-sulit amat tulis di dieu tah kana kadampalna ngan geus teu ditulis ge cai eta ge sarua bae usapkeun kadampal mun geus teu hese mah tapi alhamdulillah tah eta ku yakin tapi lamun kieu mah geus atuh minta cai cenah teh ka kiai lah nu bayah hese mah hese bae sana ka kiai moal beres kayakinanana geus eueuh kayakinanna geus eueuh moal teh kudu yakin doa jinganana tuh aye cak Kangjeng Nabi wahai ahli Mekah bejakeun coba ka kaula andai kata Allah nyabut dedengean maraneh kabeh nu tatadina ngadenge kuari jadi torek andai kata Allah nyabut dedeuleun maraneh kabeh tatadina bisa ningali kuari jadi buta andai kata Allah nutupan ka hate maneh tatadina anjeun bisa maca nu bener kuari mah teu bisa maca nu bener man ilahun gairullah yatikum bih sa nu bisa salian Allah nu bisa ngembalikeun kana dedeuleun dedengean jeung hate bejakeun kali maka tuh moal aya tah mah satu nu bisa ngabalikeun iwal nu hiji tah mah tuh satu nu hiji teh itu nunjung langit bumi cek yang aja gua ratu tuh iman dah mungkin hola belum dah coba nyana nyawa nu bisa malikeun mah nu hiji cek yang nasi ada nu hiji ge lain nu ngagayot saya masuk salah bae pugu nu hiji bae nu hiji cek yang teh sa nunjung langit bumi atuh geus atuh syai geus percaya geus kitu mah wahai ahli Mekah geus jawab anu bisa ngembalikan dedeuleun dedengean jeung hate iwal tinu hiji eueuh salian tinu hiji mah eueuh lu bisa pangeran utalan lata uzamanat boro-boro ngabalikeun nu batuh pugunyana ge teu ngadenge boro-boro ngabalikeun nu batuh pugunyana ge teu ngadeleh wah patung jinganan ieu mun euy cek untuk ahli Mekah hiji nu bisa malikeun mah iman atuh ih kaola kudu iman mah tetep tedaekeun iman kos di urang we hai sia ih minuman naon ieu bir haram eta oh haram mah ulah atuh itu ulah diulah-ulah ge mah kesehatan cekeun teh tetep bae geus caho haram terus bae ieu teh keur leulitikana nyaho bir teh saha anu teu nyaho minuman keras eta henteu haram nyaho kabeh ge saha nu teh nyaho judi teh haram ja nyaho kabeh ge saha nu teh nyaritakeun kredit model urang teh ja haram teh kos kredit itu teh tapi pan terus we leuletikanana maksiat itu mah musyrik teh kafir gedena masyaallah eueuh ta ieu nu mentak di dieu dicaritakeun ceuli heula ara'aitum in akhadallahu sam'akum nomor kadua ba absarakum nomor katilu wa qatama ala qulubikum lantaran ti mata terus turun ke hati waduh biasa dari mata turun ke hati dari telinga turun lain ke hati tah mah cule ka dieu dari telinga ke hati kene Masya Allah ti mata urang ti mata dicelik ke hati keur diuk bae kieu peureum mah peureum tenang teh barang tek bentak ih geulis sama teh budak susuna gede-gede teh ai pan teu saruan jeung di imah ai cia syukur nyaruan-nyaruakeun jeung di imah tuh putih teh budak gara-gara neuleuk kan tah je kunci motor ka mana nya di mana ngontrak teh si budak ai tina leuleuh aju ka kunci motor pantah ngambai berangkat dak bensinan heula ka bensin pan berangkat tanyakeun neng di mana ngontrak neng loh tanya baik lain besi neng Muriang saha anu endekna oh nya atuh ulah mikiran sehat teh besi neng Muriang teu boga dur ieu tanggung jawab atuh dasar atuh gobal ngaranna atuh bisaan bae atuh buaya darat juga dan eta geus si awewe teh ai keur kitu mah tengah nya ge barang nyaritakeun mun neng Muria jauh ka indung bapa di dieu dulur teu boga saha ai kitu makan ieu geus wau ieu tinggal ditulis nomerna tah neng rieu tuluy yang ka dokter tinggal angkat saja atuh
teman si Neng. Oke, iya. Ya udah. Nomornya berapa situ? Ini udah segitu doang. Saya mau pulang lagi. Beres itu. Buaya teh kos gitu. Kos undek bener teh, kos undek bener. Masya Allah, timata, telik lari itu, tenang, betul. Ngadenge suara merdu, ngadenge suara jeritan, ngadenge suara dan berbagai suara asup ke hati. Tuh, tak iya. Mentak timata ke hati, ticeli ke hati. Mentak lamun teh mah jelema dilahirkeun ka dunia buta tur torek, geus sorga bae teh teu kudu salat. Deuk kumaha salatna nya salat di mana tuh nya? Nyatorek nya buta. Coba gede kumaha coba nyana. Ndek ngabejakeun deui wajib salat torek. Torek bae. Ndek nyaritakeun torek atuh teu bisa deuleu. Ya kieu ye rakaat ye ruku mah kieu. Atuh deuk kumaha nyampekeun aja torek. Dia buta. Enggeus amun aya jelema buta torek surga. Tapi lamun masih keneh aya mah buta doang aya dedengan masih kataklif. Aya dedengan ngan teu neuleuh masih kataklif. Bisu doang tapi neuleuh kataklif. Kataklif teh masih kewajiban salat. Aya jelema buta rata ngadenge wajib keneh salat. Teh salat siksa ku Gusti Allah. Aya jelema teu ngadenge ngan neuleuh wajib bae. Tapi lamun geus teu neuleuh teu ngadenge geus tamanya nama teu kudu salat. Deuk salat nyaho ti mana tuh? Nyaho ti mana salatna tuh? Geus bae. Teh aya di ditu mah dina surat Baqarah khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. Dina hate heula khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absar. Ieu keneh. Nya ieu mah kulantaran keur nyaritakeun jeung ahli Mekah itu mah ngadongengkeun deung ieu mah nanya. Nu mantak ditiheulakeun sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum. Bedakeun Muhammad, pangeran mana man ilahun ghairu syariat Allah yatikum bihi nu bisa ngabalikeun moal aya. Unzur kaifa nusarriful ayati tsumma hum yasdifun. Perhatikeun ku anjeun deuleu ku maneh ku mata. Perhatikeun coba ku mata hate kaifa nusarriful ayati kumaha geula kaula nu agung cek Gusti Allah ngajelaskeun kana berbagai ayat nu nuduhkeun kana wahdaniyat kula. Teu kudu hese-hese cek Gusti Allah lamun bener manyana berpikir. Bejakeun perhatikeun geura kitu. Ta eta ku teu bisa ngabalikeun dedeleuan. Berarti aing cek Allah hiji tunggal aing teh nu bisa mah. Ku ayeuna teu bisa ngabalikeun dedengan. Kabeh ge moal aya bisa moal aya nu bisa pangeran. Aing nu bisa. Atuh bejakeun aing kitu pangeran. Tah ku ari teu bisa mukakeun stempel nu aya di jero hate. Iwati aing atuh. Kurang kumaha aing ngabulak-balik ayat. Kurang kumaha aing ngajelaskeun ayat. Teu kudu make ayat-ayat nu sejen cek Gusti Allah, teu kudu make laut, teu kudu make gunung, teu kudu make angin, teu kudu make langit, teu kudu make tsunami, teu kudu make gempa dan lain sebagainya. Di dirina sorangan bakal kanyahoan bau pangeran teh aing. Tah ku ceuli bae ge, ku mata bae ge, geus nandakeun aing teh pangeran, da teu bisaeun nya. Saha nu bisa nyeun ceuli? Eueuh. Apakah kitu bejakeun nyana lahir ka dunia nang mesen kitu teh beungeut nya henteu? Oh, nu bisa dia, nu bisa mesen. Oh, nu bisa mesen. Pangeran saha mesen. Hayang boga anak teh nu mancung, mesen kurang. Tuhan Allah, saya atas nama Asep mohon kepada-Mu Tuhan yang agung agar supaya diperhatikan permintaan saya dan pesanan saya. Jika kurang nanti soal DP-nya saya kirim kembali. Saya mohon pesanan saya laki-laki yang bagus, hidung yang mancung. Ayo lahir petekel. Sia geus besen kaing jak Allah tolol jasa kos ka bosna bae. Pugus ya ibadah kitu beres. Teu bisa dipesan-pesan kumaha Allah bae. Geus bae ngadoa bae geus ka Allah, urang mah Gusti mun dibere anak-anak nu saleh, mun awewe saleh sakitu geus pesan kumaha Allah bae. Ngan urang kudu dumadeheus ka Gusti Allah
nyaeta teh ya carana urang karesep urang cek Kanjeng Nabi belokeun karesep urang ka ahli Allah ke naon kitu ngaranna anak ge anak mandar supaya anak nurutan sakumaha karesep urang sakitu teh tah ieu karesep urang lamun urang keur hamil pamajikan urang keur hamil urang greget jasa kasih itu tuh sotolol jasa teh budak teh bakal niru-niru nu dipake greget sebab greget eta sarua jeung demo ka Gusti Allah sia eta teh makhluk aing kunaon dipake ka greget dibere sia ku aing atau karesep urang karesep leuwih resep amat eta teh aduh masyaallah momoy atau si encek anak kos encek makan nu mantak aya di zaman Kangjeng Nabi bapana hideung mana hideung aya anakna putih bebeja cek bapana pasti hasil zina pamajikan pan kunaon gitu ih anak cakur jeung bapak indung hideung bapak hideung mah anak putih teu harti aing mah aya bebeja ka Kangjeng Nabi bebeja ka Kangjeng Nabi tuh bebeja Kangjeng Nabi teh oh jadi bal dia aku mal kunaon eta kulit takur Kanjeng Nabi bisaan ngajawabna ai mane boga onta boga onta naon onta hideung aju biangna aya kumaha ta onta putih anakna beureum terus balik bae ka Kanjeng Nabi geus kajawab tah pan atuh pan eta onta bapana hideung mana biangna putih apa anakna beureum nya cek teh atuh sia ge sarua sia ge teu hideung pamajikan hideung atuh anakna putih meureun harita greget kana putih atau resep kana putih oh cek nya teh kula harita greget jasa kana putih tah eta kagreget sia bukti ku ari tuh nu mentek urang ke kudu greget kana kasep pan hese sok aya tah indungna kasep anakna indungna geulis bapana kasep anak masyaallah korban coba perhatikan kaifanu sariful ayati kumaha kaula nu agung ngabulak balik ayat ngajelaskeun ayat teu kudu make ayat-ayat nu saden cukup ceuli mata jeung hate bae insyaallah mantak urang mah ya alhamdulillahirabbil alamin artina sanajan saminggu sakali mata ku urang dipake neulekeun nu ngaji ceuli dipake ngadengekeun ayat-ayat suci Al-Qur'an kalam-kalam ulama hate urang ku ari keur dibuka-bukakeun teh bae coba neuleuh batur nu geus distempel hatena masyaallah diajakan ku urang ngaji alah ngaji malu siap kos kitu ngaji ge kitu bae komo tayang ngomong acak-acakan geus puguh kafir mah tah ieu urang mah geus min fadlillah nu mantak urang dihijikeun kieu teh ngadengekeun ayat-ayat suci Al-Qur'an ge pasti urang teh deuk dibere tempat di sorga sakitu jam moal atuh moal henteu kajen kumaha ge lamun urang henteu rek dikasorgakeun mah jam moal daek ngadengekeun Al-Qur'an moal poe naon dieu poe Minggu ye puncak tuh kan gitu summahum yasdifun padahal mah ayat geus loba jasa nu ku kaula dibulak-balik nuduhkeun kana sifat wahdaniyat kaula nu agung cak Gusti Allah tapi kunaon atuh manehanana mengkol ngabalieur teh daek iman hese jasa ka iman hiji deui kul bejakeun ku ajeun Muhammad ka ahli Mekah Aro'etakum coba bejakeun hei ahli Mekah ka kaula in atakum adzabullah lamun datang ka maraneh kabeh siksa Allah bagtatan sakaligus teu aya aba-aba deui tilok aya aba-aba siksa mah tilok aya aba-aba deui datang jeleger bae iraha aya aba-aba ja eueuh deuk tsunami Aceh apa aya aba-aba eueuh mun aya aba-aba mah beureun da lompatan henteu aya aba-aba bagtatan sakaligus au jahrotan watawa sakaligus ngedeng ka deuleu atawa tafsiranana bagtatan mah ti peuting jahrotan mah ti beurang kitu-kitu keneh sabenerna mah
tah lamun datang siksa hal yuhlaku illal qaumul zalimun moal aya nu dirusak kecuali kaum nu zalim cek Gusti Allah andai kata aing nyiksa sekaligus tanpa make tanda-tanda boh beurang boh peuting ta eta teh moal aya nu disiksa ieu kecuali jelema nu zalim Allah teh nyiksa ka jelema zalim tah teh ngan pante khusus nu zalim ngahiji jeung nu soleh dihijikeun bae ku Allah disiksa kabeh secara kasat mata mangahiji kabeh bungkiang kabeh padahal mah dipisah-pisah ku Gusti Allah anu bakal ka sorga mah dicabutan heula ti heula ku malaikat memeh terjadi moal saliru Gusti Allah ta ieu ayatna hal yuhlaku illal qaumuz zalimun nu zalim etalah kejadian Aceh, etalah kejadian Yogyakarta, etalah kejadian Pangandaran, etalah kejadian Sukabumi dan lain sebagainya Garut sautak saeutik termasuk Banten saeutik. Tah eta teh nu zalim anu disiksa teh. Aceh. Eta teh luar biasa ganja-ganjana. Oh, nu mentak disiksa teh ku Gusti Allah. Jara radi di tukangan imah, di gigir imah. Nya nama masak ge geus campuran ku ganja. Antas ngadahar sayur leng sare geus teu bisa ku nasehat lain eueuh kiai ngajelas-jelaskeun diri itu tapi geus jadi budaya bae di Aceh di samping kumanehanana terus dikemas terus dijual melalui bos lewat ka dieu ka Merak datanglah ka Jakarta Masya Allah kos karar itulah kok ditangkap ke polisi na geus sieun lantaran geus aya kodean di mobilna sing hade eta mah ulah ditangkap kode eta mah aman jasa sebab nu di luhurna teh eta mah balokna geus lain make balok 5 genep deui itu mah balok kalapa deui bahaya jasa tah mah aman-aman bae je Gusti Allah kok jadi karar ieu kerja sama atuh jeung urang Jakarta ieu hantam ceker tsunami 200.000 manusia beak kabeh coba kuari masukan rada balaler deui teh kuari beuki hancur tibatan kamari ulah disangka kuari Aceh teh beuki aman beuki hancur tibatan kamari urusan permasiatanana lantaran kuari mah ojo ternyata begitu diteliti ke orang Amerika kamari turunkan orang Amerika potensi orenganan udah bagi dua yang ke Jakarta yang ke saya dikemas kuari dibikin ke Amerika tuker kuari jeung obat di Amerika na mere obat ke orang Aceh ieu na ganja dibawa ke Amerika kuari ngadalahar obat leuwih parah tibatan kamari ieu mah rahasia bae kula ngabejakeun ge ieu mah keur pada urangna bae ke lamun di itu atuh bejakeun deui pada urangna bae kitu ieu mah ieu Aceh teh negara urang Serambi Mekah kos kitu kaayaanna masyaallah beuki hancur guari lain lalagan mentak jelema anu ibadah pas jadinya nu neuk ibadah saya tidak akan kembali lagi ke Aceh kenapa geus sabaraha urang nu cerita ka kaula waduh hancur lebih dari sebelum terjadi tsunami Pak Kiai enggak saya tidak akan kembali kos kita nunya hok makuari peradaban perzinahan dan lain sebagainya teh Aceh ieu aduh Masya Allah ieu nu ku urang dibanggakeun teh kebanggaan urang Serambi Mekah kebanggaan kedua adalah Banten teh urang teh bangga jasa boga Banten disebut lagi Kesultanan Banten baheula mah urang neuleuh jelema urang Banten teh pasti darekeut ka Allah kuari mah darekeut ka Atut wah urang Banten teh bahara jasa Masya Allah ndeu kumaha mana contoheun Banten teh Serambi Mekahna ieu Serang Pulau Jawa adalah Banten mantap pergerakan naon teh Banten tapi kuari Banten geus kos karar itu Gusti Allah nu agung judi aya di Banten zina aya di Banten mabok aya di Banten ndeu kumaha coba kesultanan tinggal kesultanan Masya Allah mantap terus disiksa lain Banten bae ka Serang ka Tangerang terus Masya Allah nih lamun geus datang siksa cek Allah moal nu disiksa sasaha nu zalim nu sabenerna mah nu zalim nu disiksa teh ku aing ngan kabaud kabeh kabawa kabeh jeung nu ibadah-ibadahna naudzubillah min zalik mentak sing hade urang boga anak beusi mabok
nak ulah sok mabok lah abah ngalangan mabok bae lain kitu eta teh haram kula abah mah abah bae widih haram mengkonon sih orang nguping orang rungus sih hei kadieu siapan anak aing anak bae bah geus kula mah kula boga jalan sorangan abah mah abah bae geus kaditu dedeketan jeung Allah kula mah kula bae lain kitu bener ge sia nu nginum sia nu haram sia eta anu tanggung jawab tapi lamun Allah murka aing kabawa ka siksa goblok gara-gara sia dipeuceut sia ku aing kudu kitu ka anak teh teges sia nu disiksana aing kabawa tetangga aing kabawa tuh ustad ge ustad kabawa bakal gempa teu heula meureun nya kenana ih sia kalau ditakut pas kitu awasan jadi lega gara-gara sia eta masyaallah aduh jasanya ieu mah keur carita ayat beuh pohara jasa bangkawarah urang Mekah ngalawanan ka Kangjeng Nabi lain baheula bae horeng terus datang ka kuari wa man nursilul mursalina illa mubasysyirin wa mundzirin tepati ngutus kaula ka para rasul-rasul kecuali tugas teh dua mubasysyirin wa mundzirin ngabubungah kanu iman bakal dibere surga ganjaranana nyingsieunan ka jelema anu kufur diberena siksaan neraka bakal duh Gusti Allah itulah rasul-rasul baheula teh diutus teh mubasysyirin wa mundzirin dulur kabeh ge kaditu iman ka Allah nurut atuh ka Allah make aturan-aturan Allah lamun nurut ka Gusti Allah Allah nyadiakeun surga rasul teh baheula karari itu datang ka terakhir utusan Allah nuku urang kuari diimankeun nyaeta Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu ngajakanana dulur sing hade ulah maksiat ka Gusti Allah lantaran lamun maksiat teu akur jeung parentah Allah maksiat urang teh larangan-larangan ieu dirumpak cek Allah ulah mabok cek Allah ulah zina cek Allah ulah judi cek Allah ulah korupsi tapi kitu bae nah ieu bakal ka neraka disiksa imah di dunia kene wa imah engke di akhirat selalu kitu Rasul kuari Kangjeng Rasul teh dihina kuari penghinaan pembuatan film nu kukulai caritakeun kamari anu dubesna langsung dibom bahkan dubes dibom dubes lagi paeh dilulu sekaligus di Irak mah di Irak belasan nu paeh orang Amerika kemudian di Iran mah loba jasa berbagai negara kuari geus loba dihitung teh geus puluhan kuari orang Amerika termasuk di Indonesia lamun teh gancang-gancang manehanana nutup kegiatan-kegiatan di kitu naon ngara kantor-kantor kegiatan Amerika ujianna dibelem di Indonesia ge ieu lain lalagaan dunia ieu mah hudang masyaallah kalau Bandung ngomong sabarana mah teu kudu ditangtangan cenah kos kitu mah lantaran nyana nyieun film kos kitu lamun urang reaksi berarti jana jualanana eta termasuk kana laku kuduna mah diantepkeun bae terserah tafsiran-tafsiran masing-masing nu jelas penghinaan terhadap Kangjeng Nabi saha nu teu marudah eta mah hanya sakadar teu ngomong teuing bae kuduna cenah diantepkeun bae ngantepkeun bae kos kitu mah urang teu reaksi mah jamualna naon tangkorak sia meureun mun deukeut aing ku aing disoekeun beungeut sia je nu ku urang kuari diimankeun diimani ku urang kuari bacaan sholawat kemudian kuari dicaci maki tuh urang ye pae sahid ieu mah ngabela Kangjeng Nabi urang pae sahid ke pae kuari pae maning kuari ka sorga naon hesena sih matak di ieu di Jakarta kamari hampir-hampiran bahaya gede ieu mah tutup langsung diperintah kunjungan kitu SBY langsung kudu ka Inggris ieu mah teu meunang diabaikeun langsung harus ada pertemuan dengan Obama lamun henteu aya pertemuan awas rakyat Indonesia nu pangheulana hudang nu aya tatoan nu teu salat beneran ieu lagat kuari geus kikiran bae teh ditanya ieu mah ditanya langsung ban di Bandung di Jakarta ditanya hei sia teh salat-salat teh masih ngabela-bela aing geus jelas teh salat lamun aing teu ngabela Kangjeng Nabi aing ka neraka mun aing ngabela meureun aing ka surga sanajan teu salat
ulah loba omong sia di eta gagah jasa eta budak eta teu salat bari mabok eta tenang aing geus sekat tagong bobolokot cek cenah teh geus aing mah salat henteu terus bae pokona mah aing mah naon mabok tapi dibela ku aing nabi aing ke di akhirat aing teh aya jihad ngabela Kangjeng Nabi aing teh ngeudah jeung teu sudi nabi aing dihina teu bisa ngomong eta jelema aya pejabat anu teh ini jangan sok jangan sia sarwana meureun balik pejabat sia-sianeun hampir-hampiran Jakarta mentak diutus presiden harus berangkat bertemu dengan Obama selesaikan permasalahan ieu wah kuari kalang kabut Amerika tutup kabeh seluruh kegiatan kantor-kantor kegiatan di Indonesia tutup bahayana gede jasa langsung kontak ke Banten bagaimana ini seluruh pesantren wah tuh pesantren titah perang kasar rusak ieu geus nu di dar siap atuh urusan Kangjeng Nabi mah ieu mah geus moal diengkengkekeun deui eueuh amat Amerika atuh kaki tangan Amerika bae geus puasa amat sih saha kaki tangan Amerika ya otomatis Golkar aduh Gusti Allah lagu nyen-nyen bae Amerika ieu lamun geus dihitung ku ari geus hampir 100 nu paeh di luar negeri mah ngan teu dipublikeun ka urang geus 100 ieu mah lain lalagaan asa kapanggih bae Imam Amerika geus bae aya nu dipencit sagale mah digorok set heh aduh hantem jeung umat Amerika nu urang nu aya nu eleh urang nu itu pokona terus bae mah geus terus bae mah wah ieu mah lamun ieu can dimusnahkeun film kartun ieu geus bahaya gede ieu mah lain lalagan hudang ieu mah dunia kabeh kaum kiai geus dibejaan kumaha hehehe tuh kiai mah geus hese nu paeh jadi salateun ati da ku mah ngahareupan nu paeh geus biasa nya mah tilok pan ngahareupan nu paeh ieu mah geus unggal poe ngahareupan nu paeh nguburkeun sagala rupa berarti teu sieun paeh atuh henteu jia teu sampai engke paeh kuari paeh kuari mah motifna ngabela Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di balik ieu pasti bakal aya rahasia geus kesekian kali kuari kafir menghina terhadap Kangjeng Nabi terus dihina terus hudang kuari mah dunia tapi eta hudang kitu hese Saddam Hussein saha nu nitah eta hudang diulah-ulah Saddam Hussein mah ieu mah nasionalis Saddam Hussein mah anu tetep bae masyarakat cinta bae hese eta teh kos kitu bae hese teh menang Allah ngagerakeun padahal mah geus diulah-ulah geus ditutup informasi tentang Irak tentang Baghdad udang bae dunia kabeh datang ka jelema lahir wayan eta dingaranan Muhammad Saddam Hussein padahal mah kunyin jelema Saddam Hussein bae eta mah geus moal bisa ditanang Allah Noel teh mah masyaallah kuari dunia kabeh hudang wah kobo di timur tengah yes pokona mah kabeh kedutaan barali kuari ke Amerika sebab mengarah kana penganiayaan jeung pemboman termasuk di Indonesia teh anu beradab sopan di Indonesia mah masih kena bisa tapi Ki Hasyim Muzadi geus menyatakan kalau memang ini betul-betul penghinaan kepada seluruh rakyat Indonesia kita harus bangun kita harus siap kita harus tempur apapun yang terjadi sudah tidak usah cerita tentang politik dan perekonomian ini merupakan satu penghinaan Ki Hasyim Muzadi mantap istimewa cakula Ki Hasyim mah geus ulah nyaritakeun politik jeung ekonomi budaya sagala penghinaan hudang seluruh bangsa siap istimewa eta sakituna mah nu mantap masyaallah pohara tah geus bahasa Ki Hasyim Muzadi kos kitu didengekeun ku kabehan nya bener jantung kuda nang di mana teh eta Masya, tapi bener lain lalagaan coba ge taliti berbagai itu naon gitu karena tokoh ngomong nu puluya cek Ki Hasyim Muzadi jangan didengar yang masa berbau tentang apa namanya mengarah ke Amerika jangan didengar kita bangsa Indonesia yang sangat agamais kita ini adalah Islam dididik dari negeri yang muslimnya luar biasa siap bangkit perang eta Ki Hasyim mentak teu katahan nah ieu SBG lamun geus Ki Hasyim ngomong kos kieu geun waduh ban ge pendukungna lain bae orang NU Ki Hasyim teh eta teh tadi nu mabok ge milu atuh asal geus kiai hurung bae tampil bae atuh geus bahaya masyaallah nah mentak tutup
Begitu Ki Hasim ngomong, memeh Ki Hasim ngomong mantep. Memeh Ki Hasim can ngomong mantep tutup kabeh kegiatan Amerika. Dan diharapkan seluruh orang Amerika yang ada di Indonesia lapor segera ke gitu kedutaannya, harus lapor segera. Ieu tak instruksi langsung, diamankan, segera pulang. Bahaya gede ieu mah. Sebab kiai na geus ngomong. Geus kontak jeung kiai-kiai kumaha ye kiai. Atuh kiai mah mandian nu paeh siap. Ngariung siap. Marhaba siap. Ngeridit siap. Kiai mah jago. Udah teh siap lah. Ieu perang atuh, parantina kiai perang mah. Ge atuh siap bae geus. Ulah hese-hese mentak cek ulah ge ieu aki-aki nu baheula ngalawan jeung Belanda geus kieu bae. Geus kebel cenah ieu. Ih, tadi pake-pake cek cenah. Kamari ieu keur rencana aya Amerika maka anak deui ka anak deui. Sekolah mah hebatan aki-aki ieu jeung budak ngora kuari. Aki-aki mah pohara eta mun ngadengen nu kitu teh aki-aki mah meureun urut perang meureun. Baheula teh urut perang jeung Belanda pan nya namang naon kitu ngaranna lumpat teh naon ngaranna? Ngeli segala naon jadi geus ngarasakeun. Geus ngarasakeun mantan nya mah ka pemerintah kuari lujag-lejeg kitu ngajebian. Tolol nang aing ngeli-ngeli cek geuna teh. Sia nu ngeunahna. Oh, orang Belanda jeung Jepang nama sia ku aing dihantem. Totogeun bisa sia ku aing. Aki-aki sok ngalamun kos itu ngomongna. Nya bener jalan teh kitu bae pokona teh. Masyaallah wa ma nursilul mursalina illa mubasysyirin wa mundzirin. Faman amana sahajal man ngimankeun ka Allah, ngimankeun ka mursalin wa aslaha amalahu ngabeberes pagaweana fala khaufun alaihim wa lahum yazal mualaya kasieun mualaya kaprihatin. Sugan sieun teu aya. Jelema kuari ngimankeun ka Kangjeng Nabi, ngabeberes pagaweanana eueuh sieun eueuh prihatin. Dibela terus agama. Can paeh? Oh sieun. Sebab naon? Jadi ganjar surga. Ji prihatin, sieun prihatin naon eueuh. Jelema geus ngabela agama geus sensitif jasa geus pokona mah. Asal Kangjeng Nabi dihina geus. Salman Rushdie baheula teh eta cek Iran, Khomeini berikan ke sini. Saya siapa orang yang bisa menangkap Salman Rushdie, saya akan membayar saloba-lobana. Istimewa eta sieun pan kabeh dibayar siapapun eta teh di publik ngomong tidak usah takut-takut ini penghinaan pelecehan kuat disimpen datang ke kuari Salman Rushdie itu bisa keluar nya namanya sebab mas mun keluar kajawan atau geus pernah pan manehanana ieu dirobah wajahna tetep bae kanyahoan bae batu geus teu bisa kuari tersiksa hirupna ieu ge kuari ieu sutradara na ieu geus teu meunang ka mana ieu kuari geus di bangsa tersiksa deui bae lantaran di luar negeri mah istimewa nyahoan jasa teh nya mah ka mana bae lompat ayo sia ku ka mana bae lompat ayo sia eueuh kitu nu nyieun Amerika teknik anu ngacak-ngacakna nyana tapi aya deui nu leuwih canggih Irak eta Irak jeung Iran emang kumaha gitu istimewa jasa pan kumaha istimewana kapal Amerika tanpa awak bisa dibom ceger tapi kapal Iran ke wilayah Amerika tembak set geus surak nya ke Amerika udah hancur ke aya dek ngeng eta kene dimainkeun remote-na teh geus kanyawan itu ngememak teh dikanakeun set kos budak mah mainan teh Masya Allah jaya lu canggih datang ke aku hari kengeng ke luhur Amerika nang tangan paniran tembak make tembak kawal set ya kalau mentak sieun ge eta teh anu bakal kemarin WTC dibom seperti ini cek manahanan kalau ini nanti saya letuhkan lagi langsung ke Amerika eta teh gedung putih teh geus pohara jasa geus teu meunang aya nu asupna naon pernah terjadi kieu Benagog ieu mah lain lalagaji pan ieu mah begitu diteliti Iran ilok deui ngan ngalalaga doang satu sisi urang teh sieun satu sisi kos lalagaan
nyana baja teh sieun ulah-ulah Iran ulah-ulah Irak anu memang di ditu mah geus terkenal jasa negara 1001 malam. Nah urang ge lamun bener-bener cinta ka Kangjeng Nabi ngamalkeun lalapan urang bisa salat ti Kangjeng Nabi bisa puasa ti Kangjeng Nabi bisa zakat ti Kangjeng Nabi urang bisa kikiran ge ti Kangjeng Nabi kuari Kangjeng Nabi na dihina berani mati ngabela Kangjeng Nabi Allah pahauninya pokona fala khaufun alaihim walahum ya sanu atuh naon hartina hirup kurang daripada hirup ngagedean dosa mah mani ngabela Kangjeng Nabi paeh beres geus kredit selesai beres siapa lendek ngabela ieu mung mayar kreditan sebenarnya mah walladzina kazzabu biayatina yamassuhumul adzabu bima kanu yafsukun ari jelema nu ngabohongkeun ka para mursalin mah ngabohongkeun kana ayat-ayat eta bakal kakenaan ku siksa bima kanu yafsukun ku sebab pagawean pasek manehanana tegas nama disiksa ima di dunia kene wa ima engke di akhirat nyata jasa urang mah percaya jasa lantaran ieu lain ucapan manusia ucapan khaliq kalamullah nu nyieun langit bumi nu nyieun dunia nu nyieun akhirat nu nyieun surga jeung neraka nyana ngomong awas ngimankeun ka Kangjeng Nabi Muhammad ngaberesan pagaweanana la khaufun alaihim walahum yahzanun surga ku aing diberena jelema anu ngabohongkeun ka para mursalin ngabohongkeun ka ayat aing cak Allah ieu man menyieuna awas ya yamasumul adab bima kanu yafsukun naudzubillah min rapatkan barisan urang sebagai umat Islam sing hade lantaran serangan mulai politik geus lila ekonomi geus lila kuari geus mulai penghinaan jeung pelecehan urang doakeun dila luhur anu keur beujina memperjuangkeun terutama Irak Iran jeung Libya anu bener-bener keur memperjuangkan tentang penghinaan terhadap Kangjeng Nabi di Indonesia nu ngoceh-ngoceh macam-macam anu sabenerna mah teu kudu sabenerna ulah didenge lantaran lamun geus ngahina mah geus lain lalagaan tah mah kitu urang tuturkeun tak Ki Hasyim Muzadi ngomong bangkit cek manehanan adapun ada orang-orang yang ngomong tidak usah penawarannya kita hadapi caknya berarti kita membeli eta mah lain omongan serba anu imana tinggi tah mah kitu tamakan sakadar jelma lah Amerika bener-bener geus ulah kurang mah geus cek Ki Hasyim Muzadi siap bangkit bela Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul wallahu a'lam